Ku aing teh diselengkah heula kieu. Aduh. Cicing cai, cicing sih. Non ieu. Cek, cek, cek. Ku aing teh keok geus saeutik. Gitu tah. Eh, angkat saeutik. Si ibu tutorial naon ibu ieu? Meuni tutorial ngasupkeun heuncet ka nu kanjut si ibu. Kieu cenah pertamana sukuna ka dieu jangkakeun heula. Terusna teh cicing cicing heula salakina cenah heuh cicing cenah cicing. Posisi geus nangtung ieu kanjut cenah heuh. Geus nangtung teh kalah. Set langsung di mun geus asup langsung kapuk kapuk gitu. Dibere tutorial kieu ieu. Si ibu tutorial jeung saha ieu teh? Jeung abi gitu. Ih, cakoknya. Para penonton ieu jeung nu can kakarek ieu panganten anyar gitu nya, tutorial jeung panganten anyar bisa can bisa kitu nya Bu nya. Edukasi heuh bener nya si ibu ieu edukasi jeung para pengantin baru mana we can tiasa ngabuskeun. Cenah sih aya aya bae alat cenah sih. Tutorial ngabuskeun heuncet kana kanjut. Parah cenah sih. Di mana we cenah cek cek cenah sih cenah can aya nu bisa kitu nya. Asupkeun kana si Suti belah tukang. Salakina kita cicing heula. Itunya tutorial ieu ibunya. Nah, hatur nuhun ibu tutorial. Ya aya aya bae. Aleu cenah.